Brad. Ya, Bang Brad. Adanya orang geus boga di kabogo, Brad. Ah, ternyata dikenalkan ke aing tadi. Ngis-ngisan deui, Brad. Di, yuk please Brad nya. Awal mau ulah-ulah pilih. Kamu bungut pas-pasan gitu mah, Brad. Atuh da aing teh sanggup kumaha, Brad. Teu sanggup kumaha, Brad? Eta lamun manehna heula teh bau cubluk. Si anjing nu barek eta teh. Komo deui hitut. Beuti kotak. Teu paling cek aing oge ieu mah. Jeung deui eta. Lamun seuri manehna. Kunaon Brad mun seuri? Sok aya cabean di nungtuna. Awas coet berarti nya ngaraku cengek berenang. Nya aya ban. Aya deui nu leuwih parah. Aya kandang hayam mah. Anjing, Aduh semut lah ampun teuing. Aing curiga, Brad. Nah, Eta. Brad. Rupana jelema. Heuh jelema. Aing teu percaya tak rupana jelema. Aing naksir cek aing ieu budak bobogohan anjing sepiteng cek aing sia mah. Eta Naksir aing sepiteng gitu. Jelema eta jelema. Nya jelema tuh, Brad. Ah, lain cek aing mah eta mah genderuwo. Ampun teuing. Oh.